Suatu acara ngawitan kurang tawasul naskah. Alhamdulillah minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa wa ila awliya ulama wal awliya min masyariqil ardi ila magharibi bi bariha wa tariha bi yamini ila shimali ila makan khususan ila ruhi syaitan wa bil bandani wa khususan ila sabil bin sumir al hadrami wa khususan ila ruhi Raden Haji Muhammad Arifin Raden Kertanegara. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim wa ila ruhi jami'il qubur minal muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat bil masyriqi wal maghrib. Allahumma ghfir lahum warhamhum wa'afihim khususan ila ruhi wa khususan syaikhuna wa yanfa'una bi barakati wa karamatihim wa bi ulamihim syai'un lillahi lahum wal Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad Allahus samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri naffasati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbin nas malikin nas ilahin nas min syarri waswasil khannas alladzi yuwaswisu fi sudurin nas minal jinnati wan nas. La ilaha illallah wallahu akbar walillahil hamd. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Alif lam mim. Dzalikal kitabu la raiba fihi hudan lil muttaqin alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas sholata wa mimma razaqnahum yunfiqun walladzina yu'minuna bima unzila ilaika wa ma unzila min qablik wa bil akhirati hum yuqinuna ulaika 'ala hudan min rabbihim wa ulaika humul muflihun. Wa ilahukum ilaha illa ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim. Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum.
masih kene dipakalinan nikmat iman sinareng Islam oge kesehatan rohani sinareng jasmani anu mudah-mudahan nikmat anu dianurahkeun ku panjenengan ka urang sadaya sing dilanggengkeun salamina dugikeun ka canang maut rahmat sinareng salam mugia dilimpahkeun digolongkeun ka junjungan urang nyata habibana wa nabiyyana Muhammad sallallahu alaihi wasallam ka para sahabat-sahabatna wa atba'ut tabi'in wa jami'il ulama wal auliya wasyahidin wassolihin wal mujahidin oge ka para asatidin asatidana oge ka para ulama janji urang sadaya anu hadir di ieu tempat anu sami-sami milari ridho Allah anu sami-sami milari ridho Rasulna anu sami-sami milari ilmu mudah-mudahan dina pada amaliyah urang sadaya henteu disia-siakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Hiji simkuring pada sakantenan ulang kasadayana jamaah bil ieu teh amaliyah nu teu acan terang insyaallah di majelis Hayyul Layamut nyatana anu diketuai ku Al-Mukarram Al-Habib Abdurrahman bin Habib Husain insyaallah dina wengian taun baru bade ngayakeun maulidan ya. Bade ngayakeun maulidan dina wengian malam tahun baru di 1 Desember tanggal 1 Januari malam 1 Januari pas tahun baru yang alhamdulillah ya emang kontribusi Habib anjeunna istilahna gaduh non pamaksadaan supaya tema orang dina malam tahun baru teh teu ka mana-mana teuing lah ulah nepikeun ka waktu urang disia-siakeun nya disia-siakeun make ulin ka mana kan itu ka dieu alhamdulillah ya inisiatif di mantana mudah-mudahan anjeunna sing dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala nya sing disehatkeun jasmani sinareng rohana oge khususna ka Abah Husain mudah-mudahan anjeunna sing disehatkeun deui alhamdulillahnya di urang salaresna aya Habib di lembur urang teh suatu anugerah salaresna ari kedah dijelaskeun mah naon sababna argi dawuh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ahlul baiti amanun li ummati ahlul baiti kalau ahlul baitku teh berarti keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam buat jihad Sayyidina Hasan atau nabi Sayyidina Husain radhiyallahu anhu nya ada disebut ahlul bait keturunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam amanun li ummati keberadaan ahlul baitku keturunanku eta teh amanun mereka amanan li ummati pikeun umat kami jadi kunaon di negara Indonesia sakumaha ribuhna ge alhamdulillah urang aman-aman keneh nyaeta berkahna seueurna loba habaib ku berkahna seueur habaib di negeri urang nyaman takade sing kahade abdi pribadi nitip kasadayana sing cinta ka habaib sing cinta ka duriyahna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ulah nepikeun ka keheul ulah nepikeun ka geuleuh lamun teh aya pika keheuleun eta mah urang keheul kana kalakuanana ulah mawa nasabna ongkoh cenah sok urang kan sok dibawa mun geuleuh ka hiji jalma teh turunan-turunan sok dibawa nasabna sing kahade eta ulah sebab naon urang bisi teh mah keheul ka hiji habaib upama jadi insyaallah henteu nya imam upama teh mah ya habaib anu nyen codekah anu teu pika sebeleun anu teu panuju jeung pikiran urang jeung kahayang urang omah ulah rek naon ulah arek nyawat kana turunan anak kana pernasabanana sebab naon perkara dirasa urang dipikirkeun ku urang dilakukeun ku urang diucapkeun ku urang sadaya ge pertanggungjawabanana lamun urang teh mah boga rasa kakeul ka habaib ka turunan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mungkin di poe kiamat urang pangijeng akina kumaha bukan teu apa Rasul apa sakabe amal umat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apalnya terang sebab Kanjeng Rasul kantos dikisahkeun dina poe ieu
cenah cek Kanjeng Nabi ditembokkeun sakabeh amaliyah umat kami ka kami. Jadi amaliyah umat Kanjeng Nabi itu ditembokkeun ka Kanjeng Nabi anu resep katurunanana, anu hasud katurunanana, anu izin atau Nabi sendil katurunanana sadaya ditembokkeun ka Kanjeng Nabi. Tah urang rek kumaha lamun dina hate urang aya rasa benci katurunan Rasulullah kaduriatna rek kumaha engke urang panggih jeung akina di yaumil kiamah apa urang teh putus syafaatna nya atau minimal urang lamun teh mah teresep teh mah nya ulah ngomongkeun kagorenganana mending kene diam lah nya man kana yu'minu billahi wal yaumil akhir wal yaqul khairan aw liyasmut. Sing saha jelema anu beriman kepada Allah dan kepada hari akhir maka berbicaralah ya khairan omongkeun maka hadian aw liyasmut lamun teh teu mampu urang ngomong hade liyasmut cicing diam kandanya titip sisi abdi ayana hamba teh barokah ka ilmu urang sing tiasa ngahormatna sing tiasa ngahargaanana lamun teh urang kirang patuh panuju jeung pamikiranana ataupun jeung nu sanesna ya urang kritik lah tapi secara baik-baik. Lamun teh aya sesuatu nu kurang panuju jeung urang sok kritik secara baik-baik secara sopan ulah nyarekan ngomong-ngomong kasarnya ade nitip abdi mah nya nitip. Sebab emang karena cinta kaduriat Rasulullah diparentahkeun Rasul sahabat Kanjeng Nabi ahibbu ahlal baiti hubbanni cintailah kerabatku ahlul baitku keturunanku cek Rasulullah hubbanni karena kalian cinta kepadaku. Jadi karena orang emang mencintai Allah jeung Rasulna urang cinta ka habaib teh ulah ningali beungharna ulah ningali kasetna ataupun ulah ningali ilmuna tapi cintailah duriat Rasulullah SAW karena ningali Allah jeung Rasulna. Abdi cinta misalkan ka duriat Rasulullah karena diparentah ku Allah jeung Rasulna. Tema sekilasnya tentang urang bait alhamdulillah keberadaan habaib di negeri urang seueur sehingga urang negara aman-aman we sakumaha dilaluhurna kacau oge kitu nya. Alhamdulillah. Bismillahirrahmanirrahim. Simkuring pada teraskeun kita Kifayatul Mubtadiin kalimat qaimun bin nafsihi masih kana nerangkeun sifat wajib di Allah Taala. Kalimat qaimun bin nafsihi adalah disebut teh qiyamu bin nafsihi. Ya qiyamu bin nafsihi artinya Allah Taala jeung menang ku anjeun. Yakni henteu karep kana zat lian jeung henteu karep kanu ngajadikeun. Mustahil Allah Taala eta karep kana zat mulian jeung kanu ngajadikeun. Jadi nomor kalima sifat Allah Taala anu wajib cek akal urang, anu kaharti ku akal urang. Jadi wajibna yang binafsi itu cek akal lain cek syarat kumpul cek akal orang. Jadi akal orang, pikiran orang bakal error lamun tidak meyakini mengimani Allah Taala qiyamu binafsihi. Naon artina qiyamu binafsihi teh? Artina Allah Taala jumeneng ku dirina. Maksudna henteu karep kana zat yang teu ngabutuhkeun kana pihak anu sejen. Nyadat Allah Ta'ala mah dina ngajadikeunna teu butuh ku ngajadikeunna nu sejen, dina ngakunkeunna teu ngabutuhkeun kun nu sejen. Beda jeung modelkeun ngajadikeunna urang ngajadikeunna urang ngabutuhkeun kana pihak nu sejen. Contoh urang lamun teh hayang diuk butuh ku naon? Butuh ku kursi nya. Hiji butuh ku kursi, kaduana butuh ku suku. Lamun ku suku teh mah urang ngagubrak katiluna meureun urang butuh ku bujur. Lamun teh mah bujur urang rek kunaon diuk. Terus urang kaopatna urang butuh ku paniatan eta rek diuk hungkul urang ngabutuhkeun makhluk. Hiji ngabutuhkeun tempat diuk. Kaduana ngabutuhkeun sarana paragi diukna. Jeung nu sanesna. Ta eta ciri bahwa urang mah
henteu mandiri urang mah, henteu berdiri sendiri. Allah Ta'ala mah hirupna teu ngabutuhkeun hirup nu sejen, dina ngajadikeunna teu ngabutuhkeun ngajadikeunna nu sejen. Beda jeung hirupna urang ngabutuhkeun kana naon? Kana roh. Nya, hirupna jasad urang ngabutuhkeun kana naon? Kana dahareun. Ari rohna mah teu butuh dahar, ari roh mah nya. Di dasarna ge roh mah. Jeung teu karep kan ngajadikeun mustahil Allah Ta'ala eta karep kana dan mulian, mustahil Allah Ta'ala butuh nu sejen. Mustahil lamun Allah Ta'ala butuh kana sejen atuh batal sifat kapangeranana. Tuh nya. Beda jeung urang kawasan urang anggar butuh keneh kana sejen. Contoh kawasana misalkan presiden kawasa atau raja, seorang yang berkuasa. Tetap manehanana ngabutuhkeun sejen. Moal mungkin manehanana bisa jadi presiden lamun anu ngangkat. Berarti butuh manehanana ka pihak anu ngangkat, ka pihak anu ngadukung. Presiden rek ngajadikeun hiji kebijaksanana butuh kana pihak anu sejen. Ari Allah Ta'ala mah dina ngajadikeunana kumaha urang. Hak otoritas di Allah teu bisa diganggu gugat. Ya. Dan mulia jeung kanu ngajadikeun kagenep wahidun hartina kagenep wahdaniyat, bahasa namanya wahdaniyat hartina Allah Ta'ala teh sahiji dina zatna, hiji zatna teu nyusun-nyusun tina pirang-pirang suku jeung eueuh deui Tuhan dianti Allah Ta'ala. Allah Ta'ala hiji dina pada zatna. Nu kumaha zat Allah Ta'ala? Wallahu a'lam. Allah Ta'ala langkung terang kana zatiana Allah Ta'ala. Nu jelas mah zat Allah Ta'ala henteu nyusun tina pirang-pirang suku. Beda jeung wahdaniyatna urang ge sarua hiji. Wahdaniyat urang ge sarua. Nah, wahdani hiji. Ngan padahal hijina urang ngabutuhkeun kana nu sejen. Hijina urang butuh keneh kana suku, butuh kana pingping, butuh kana panon, butuh kana irung. Hijina urang hiji anu terdiri dari berbagai juz. Contoh hijina mangkidoy, nyata hiji jalma anu misalkan kulitna sawalangsat, anu panonna bolotot, anu irungna rada mancung kahandap, upama teh mah bibirna rada kandel. Nah, eta hijina mangkidoy hiji anu terdiri dari mata, hidung, sirah, rambut, jeung cepil, jeung sajabana. Eta hiji-hijina urang mah kitu nya. Hiji anu terdiri dari berbagai juz. Zat anu nyusun tina pirang-pirang suku jeung awade Tuhan dianti Allah Ta'ala. Jeung hiji sifatna. Maka maksudnya hiji sifatna ya sifat Allah Ta'ala henteu wiwilangan jeung henteu aya nu boga sifat cara sifat Allah Ta'ala. Naon maksudna hiji sifat apa cenah sifat Allah Ta'ala teh 20 atau lamun teh sifat Allah Ta'ala 20 atau meureunnan kurang. Jadi sifat Allah Ta'ala teu aya batasanana, teu aya bilanganana anu bisa nyebutkeunana. Saking ku sampurna-sampurnana Allah, bilangan sifatna teu aya batasanana. Ya. Ngan ieu naon sifat 20? Sifat 20 teh sifat anu kapanggih ku akal jelema, anu kapanggih ku akal jelema sababna. Sabab ari fasilitas akal mah, akal urang akal jelema aya batasanana. Akal urang mah teu absolut, akal urang jadi aya batasanana tanagana teh kan saukur sakieu. Jadi memahami Allah Ta'ala teh akal urang teh kan saukur manggihan bahwa sifat Allah Ta'ala itu 20. Saking sampurna nama saha Allah Subhanahu wa Ta'ala teu kaidrok ku akal urang. Saingan ku akal urang anu sesuai ka jeung katerangan anu dina kitab Al-Qur'an jeung hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Disepakatilah ku ulama ahli tauhid khususna Imam Abu Hasan Al-Asy'ari bahwa sifat Allah anu wajib. Bahasa lagi sebagian sifat Allah. Bahasa dina kitabna ge sebagian dari sifat Allah yang wajib diketahui adalah
20 lain berarti sifat Allah 20 lain katanya ulah jika tuduhan-tuduhan orang-orang Wahabi ke orang kan apa-apa itu cenah mazhab Asy'ariyah itu sesat sebab sifat Allah itu mereka menyatakan sifat Allah Ta'ala itu 20 masa sifat Allah 20 salah tanggap begitu teh ya teu benar-benar mendalami naon akidah urang masa ukur maca 6 buku untuk mendalami benar-benar begitu teh hiji sifat maksudnya hiji sifat teh wujudna Allah teu aya dua tiluna kidamna Allah teu aya dua tiluna wujudna Allah hijinya hiji we kidamna Allah pun hiji bakona Allahnya hiji gitu lumayan ya ngaos tauhid mah jero ya nya tiap-tiap sifat Allah Ta'ala itu bibilangan jeung teu aya nu boga sifat cara sifat Allah Ta'ala teu aya sifat makhluk oge anu sarua jeung sifatna Allah contoh wujud baheula hiji Allah Ta'ala kasifatan wujud artina aya urang jelema kasifatan wujud artina oge aya man aya bedana ari ayana Allah mah henteu kapieulaan ku eueuh ari ayana jelema makhluk kapieulaan ku eueuh ayana Allah henteu ditungtungan ku eueuh ayana jelema ditungtungan ku eueuh kusabab ayana Allah ditungtungan non teu aya tungtungna teu aya mimitina maka nu kitu teh disebut kidam mapai ka dituna nya makhluk liat Allah jeung teu boga sifat cara sifat Allah moal aya di luaran jeung hiji pada malanana yakni eueuh anu kawasan adamu makhluk liat Allah Ta'ala pagawean Allah pun hiji maksudnya hiji teh teu ngabutuhkeun naon teu ngabutuhkeun pada malan anu sejen pada malanana Allah teu ngabutuhkeun teu ngabutuhkeun bantuan anu sejen jeung di pada malanana Allah teu amal aya nyaruaan pada malanana Allah jeung Allah Ta'ala pada malanana teu karep kana parabot jeung kanu nulungan paalna Allah pagawean Allah teu ngabutuhkeun kana alat-alat contoh beda urang mah beda nya ngabutuhkeun kana alat-alat contoh Allah Ta'ala rek ngajadikeun alam semesta ieu apakah ngabutuhkeun bahan nu sejen panteu ya alam semesta teh jugjug aya langsung diayakeun ku Allah tanpa ngayakeun anu sejen beda jeung misalkan penciptaan urang ngabutuhkeun kana naon kana anu sejen kana bahan anu sejen contoh urang lamun hayang nyieun meja pasti ngabutuhkeun kana naon kana kai hayang ngajadikeunana ngabutuhkeun kana naon kana palu kana paku kana meteran panjang ka ditu ka dieu ari Allah Ta'ala ngajadikeunana lain teu ngabutuhkeun kana aya anu sejen sugan misalkan Allah Ta'ala teh rek nyiptakeun Nabi Adam teh butuh naon butuh tanuh butuhkeun Allah Ta'ala kana tanuh anu teu lamun Allah Ta'ala berkehendak bisa wae Allah Ta'ala nyiptakeun Nabi Adam tanpa perantaraan tanuh bisa wae nah naon atuh hikmahna nya hikmahna ka urang bahwa naon ge butuh proses nah naon teh Allah Ta'ala menciptakan Nabi Adam aya prosesna menciptakan bumi langit surga neraka aya prosesna urang ge mantakan kudu sing sabar ya sing sabar da aya prosesna Allah Ta'ala pun sarua berproses dina nyiptakeun teh teu langsung jadi we ya. Jeung mustahil bibilangan datna atawa bibilangan sifatna atawa bibilangan dina pada malanana mustahil Allah Ta'ala bibilangan datna aya dua misalkan Allah Ta'ala teh mustahil sebab lamun Allah Ta'ala aya dua atau mungkin parebut nya Allah Ta'ala kahiji jeung Allah Ta'ala kadua pamana urang ngadoa hayang beunghar cek Allah Ta'ala nu kahiji aing diijabah kecek Allah Ta'ala nu kadua entong cenah entong ke bareng parebut pasti atuh namanya sabab ngaranna pangeranna wajib kasifatan
kabur berkuasa manehna duanana ada ngaranna berkuasa eueuh nu ngelehan lamun salah saeja nu ngelehan berarti batal sifat pangeranana katakan mustahil cacakan negara wae oge dipimpin ku dua presiden kacau ya misalkan di dieu di RT 18 RT teh bapak higit geus heuceun we hayang nyieun RT deui hayang jadi RT deui tanpa pemilu heula mendeklarasikan diri bahwa urang RT 18 misalkan Mang Ujang aing RT 18 RT na Mang Higit mah lain umpamana pan kacau nya kacau warga bingung rek nyieun KTP kumaha ye surat pengantar rek nyieun akte kitu ge kumaha ye kan bingung dong teh gitunya mantap mustahil Allah taala ayat 2 ayat 3 sabab Allah taala dalam ayat 2 maka bakal pasea alam dunia ieu bakal hancur katujuh qadirun hartina Allah taala kawasa kalawan sifat qudratna bismillahirrahmanirrahim wa niyatu qadis sholati lan samalihan niat mengatakan salat wa ta'liqu qadiyah lan samalihan gantunakeun ibu kate salat bisyai'in kalawan sewiji-wiji wa taraddudu lan samalihan pideran darope pideran bieu qadiyah dalam pengganti salat masih kene nerangkeun pembatalan salat wasania asyara nomor ke-12 anu mantap batalkeun kana salat niatu qadis salat niat megatkeun salat. Nah, niat megatkeun salat batal. Seperti mana ka ayat biya fi rakaatil ula al-khuruj minha bisaniyati wa yadur dalika kama yadur dalika maka batal harita keneh. Contoh misalkan lamun misalkan imamna ustad anu mah urang dina rakaat kahiji ge rek batal ayeuna keneh urang arek nya megatkeun kana salat eta harita keneh kitu batal niat megatkeun salat kitu teh batal nya kamal nama yang perbuatan indah seperti jalma anu niat kubur poe isuk nah eta teh geus kubur harita keneh contoh lamun teh mah misalkan aya jelema jago debat jelema teh jago debat lamun aya misalkan cek manehna nantangan ka audiensna ka mustamikna sok sing saha jalma anu bisa debat jeung urang ngelehkeun ka urang maka poe ayeuna keneh atawa poe isukan keneh aing bakal kaluar ti agama Islam sok aya nu kitunya aya nu kitu tong disebutkeun ngaranna nama ayana pinter eta emang pinter jago tapi emang aya satu kesalahan di manehna di dinya maklum lah nya namina ge manusia anjeunna jago tapi tinggal ngasupkeun nanti 1000 ieu nya masuk Islam 1000 kafir orang jadi asup Islam kumanehanna bisa kali debat tapi kan tangan kitu sok sing saja malu bisa ngelehkeun hujah urang argumen ti urang matahkeun argumen ti urang bakal keluar di agama Islam. Ya, kita ngomong gitu teh saharita keneh geus kaluar. Anta kadeta niat megatkeun salat eta teh tos batal. Niat megatkeun salat teh wasalisa asyara nomor ke-13 mantap batalkeun kana salat teh ta'liqi qatiha bi syai'in ngagantungkeun kana pegatna salat kana hiji perkara wa illam yahsul sok sanajan teu hasil contoh ngagantungkeun kana pegatna salat contoh urang salat di pinggir Cikao ya salat di pinggir Cikao lagi ngojay beres ngojay capek lohor salat heula orang ke masjid sholat di Cikao begi ker sholat aya kerep dina hatena teh lamun teh mah datang caah ayeuna keneh aing rek batal sholat tah eta geus batal harita keneh mending kumaha atuh nya geus tong sholat di dinya rek kira-kira aya pikiran ka dinya mah di awal keneh geus batal ngagantungkeun kana hiji kana pegatna sholat atau orang keur sholat ngajagaan warung nah kalau sholatnya jagaan warung
pas begitu sholat orang teh memeh encan sholat nama ya encan sholat nama encan ngan dina hate teh geus aya niat kieu lamun aya nu balanja gede atau nu mayar hutang gede ka warung aing rek batal sholat harita keneh geus batal da kadenya hari kira-kira geus batal jadi ulah nepikeun ka niat pegatkeun sholat atau gantungkeun kana pegatna sholat atau sholat misalkan orang sholat di lapangan sholat di lapang cek nah hati teh lamun hujan orang rek batal sholat ya hari takena geus batal hari takena geus batal atawana walau muhalan adian sok sanajan mustahil secara adat mustahil contoh keur sholat dina hati teh kieu kereteg deh lamun teh keur sholat ieu aya duit murah sakarung beupkeun urang rek dibatalkeun da salat kitu nya urang dibatalkeun eta kan sesuatu anu muhal mustahil aya duit murah sakarung teu pan mustahil nya secara akal urang mustahil nya ari cek logika Allah mah bisa wae tapi cek logika urang kan teu kahati aya duit sakarung urang lamun teh aya duit sakarung urang enak-enak aing rek batal hari tak kena geus batal. Kalau kadanya niat-niat gitu teh ulah. Atau mana lamun teh si imam begitu imam terek baca surat panjang. Lamun imam nah hate teh ya imam maca surat ieu imam teh biasana sok maca surat panjang. Urang makmum ka manehna ari pas begitu berjamaah dina hate kieu ngomong lamun maca surat yasin ke imam aing rek batal salat nya harita keneh batal harita keneh batal kadenya dia pegatkeun salat teh ngagantungkeun kana pegatna salat Tahu juga tadinya ka warung lamun teh mah keur ngajagaan warung lamun teh mah aya nu mayar utang aing rek batal harita keneh warung dia masyarakat nomor ke-14 na ieu terakhir mantap batalkeun kana salat nyaeta at-taraddudu fi qadhiha bulak-balik dina pegatna salat bulak-balik dina pegatna salat jadi bulak-balik teh kumaha mondok mayong memisluan taraddudu bil istimrar biha patabdul halan seperti bulak-balik tidak pada netepkeun salat atawa ngabatalkeun salat harita keneh ge geus batal ieu contoh urang keur jaga warung deui wae nah keur ngajagaan warung keur salat urang teh ai pas begitu teh anu balanja teh gede hutang rek mayar hutang di jelema teh nyaho ka imah rek mayar hutang urang keur salat Allahu Akbar Assalamualaikum atawa punten geser punten misalkan ya punten wae jelema marananya wae jelema punten cenah rek bayar hutang yuh cenah cek nu balanja teh urang perkayaan salat didinya mulai sabil dina hate aduh ieu ku aing dibatalkeun salat pasti bakal bayar hutang yakin ieu mungkin da gede soalna hutang lumayan ya cenah lamun diantep wae lapur iraha deui sedengkeun ayeuna manehanana waktu gajihan gede hutangna dibatalkeun insyaallah pasti bakal bebeudang lamun teu dibatalkeun salat kumaha cenah gitu tungtung nama kumaha bolak-balik batalkeun tok eta harita keneh geus batal mending batalkeun ae komo lamun urang bari gitu kancing we nya tetapkeun tok bolak-balik ngeun batalkeun saya pikiran gitu mending batalkeun naon sababna da geus batal ada bolak-balik teh mondok mayong dina ayeuna nya kal iman seperti iman sarupa dina iman oge lamun tema taradud bolak-balik dina netepkeun iman atawa harita keneh geus kukur contoh
murtad capek saya jadi orang itu mah cenah ibadah lagi seminggu sekali siapa jadi orang Islam capek cenah ibadah sekali 5 kali orang mah ibadah seminggu sekali kita kira mendaek mana lah mendaek asup golongan orang unggal bulan lain digaji misalkan dia goyah tak keimanan teh murtad entong hari tak kene geus murtad man kade logikana eta mah disarwakeun di murtad nya bos mending murtadkeun wae da geus kakuk murtad salah kitu mah mun geus kaayaan kitu nya buru-buru syahadat deui mun geus kaayaan mang-mang kitu mah nya hadina ate mang-mang geus syak murtad lumayan teh cenah paideh hungkul meunang eta murtad daripada orang cenah miskin wae capek tentang bukuna antara keimanan antara akal jeung nafsu perebut di dunia murtad entong ari kitu mah entong dimurtadkeun buru-buru syahadat deui da eta mah lain keur ibadah kitu mah beda jeung salat mah emang keur ibadah keur di aya jero salat aya pikiran kitu batal entong nya batalkeun wae da emang geus batal ku aya pamikiran kitu ge Faslun alladzi yazamu bihi niyatul imamati